Ti payun tip payun di masjid Dinten jumahah pengersa apa hak nyntong nynta karena bonteng Andaai kata cena aya bonteng Mama kata ehker nah, patut men kan kalauong bonteng teh atau bonteng masih anak berrwaiknya teh Umma petot kena bonteng teh isi nu te? peng apa hari ta? dosa gede ce mua legit ke whu mua langgitku pengajian iwatiku lewehgit ma memang tugas kewajiban pokok telahbu ilmit ya malahan anu te kawan penting justru mang Bang mangpeng ia gempangan teh tadi ti di jannten gendung ah punya ngadunga orangrang sad kau Allah ta'ala mudah-mudahan di saming urang sing salametnyawatwabahhi sing en engal diku Allah ta'ala ke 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 Bima kasabat Adinanas Mau tidak mau wabah nu juga kieu memang hakikat mah kersaning Allah taala. Sadayana moal tiasa lepas tina katangtosan Allah taala. Namung syariatna perjalanan sepak terjang langkahna jalmi-jalmi. Lain nu alusna nyeta nu gorengna diantawisna je guru weh kieu bima kasabat aidinas. Dinas sapalihna ayat Allah Ta'ala ngadaukan Wa ma kanallahu mu'adzibahum Wahum yas wahum mustagfirun Allah Ta'ala mu'al nyiksa Mu'al nibakkan ayina kasusa Mu'al nibakkan ayina panyaki Kajama jama tat kalah Eta jama jama teh Tului istighfar mentahampura ke Allah Ta'ala. cuci diri ja Allah penyakit juga mungkin sanajan ayaah isu-isuta rekayasa Israel mungkin rekayasa Amerika mungkin mungkin ulang kudu ayaah murrunkah Harwan tadinya wajar nganke ke aina ulah ug-ujug naon Jadin Ka Batur tinggali helak dari pribadi layak the ah lebih layak lebih ti layak kapungkur ayaah hijji ulama hijji wali Gusti malahan guru besar daripada guru-guru guru besar daripada wali-wali malahan karruhun Kajeng Sultan Aulia Syhabil Qadir jelanni anuk sa tes nyata dim da di waktu diiringku pala putra murid hari pengintan dan nah di daerah Arab mah ngajinya si bumi tem rasa gitu ta. luhurna dicor pas ngelangkung diabrikanku murid-muridnya cerita tak bahhana anak keluar teh diluhur ayaah-awek naploken tampolong maafaldak tampolong jika kuma tampolong nang esin teh wajid atauwak mangu gitu <tis> laindah <sepaling>, <tis> wa di kentelan kulebu biasa nama gitu tak blok teh etak diawurken ku hijai awe tiur tamplok serenakan asal li uh angung jadi bangsarnyang nyalin guru gituurna cena anugerah kami teh da jelemak pangkat kami mages mujina cenah dibu gituurah sauwali Allah ta'ala Ari urang jelemak bara gaju juga hirup ku doa apuntan urang diajar ayena tafakur muhasabah diri tadi urang brai wenying we enjing subuh tabuh obat Aina masih keehjungelik itung saaba jam alusna ibadah na sabara menit maksiat doraka na dorakakna sabara jam kantun Balitung muhasabahurat Masya Allah ta laham kasababatwalaia makktabatken alus ikruttagdina hati anung yang jung karena kanan etajannten dosa ke urang sad Ka tak dina hati anu di bumbuanku ikhtiar jeungkah hayang-rang dowasa mangkaning urang mahtarakabjungng retak maji lengkah jawaan manten oh, jawa na, Gusti itu musibah ditibankan nah ciri bebu Pada Allah ta'ala wamaallahu muaadribahu munyiiksa kajma-jama sawwa mujamaeta ali istighqbar, nyun ke hapun tenkala Allah ta'ala. Jawa weh dina kejadian kaayaan anu jgaq suur, suur, surur doa-doa doa- doa anu khusus,kerdina poragi wabah, virus atau to'un sur, dengan para ulama umumnya sepakat doa paling mujarab ialah istighfarpun malahan ayah hiji ulama dingan namun telepat us Ali Al-khowasji ulama anu disamping kapin terantenyatagaduh ilmu kasab keterbukaan karena alam gaibker musibah anu jika langkah nagen istighfar dan Mini isuk sore isuk-isuk braih Bada subuh mangirepoek badak magrib mangi sabji mangi minimal cenah sarebu istifarnate siang e -e sarebu enjing sarebu malahan cek anna Muuk aina musibah di alam dunianya khusus na muslimin muslimat Kertu merap nujigah tuli kapung-kapung pemikiran jelma teh.

nyahong batur maha naon lebih kengka rekeng mikir annyawa mikiran hirup panyakit eh orang masih mikiran duit, duit ceketa ulamawalawaun tepati jauhmawinyamawi urang ngawe u nga malahan ku acara pengawasan dirinya bakal kapangia perdesaan urang

dientengken karena pengajian kamu kamari-kamari tadidina kitab Sulam ada kabeh protes orang Mahmud majimraning pada aja nyata justru begitu brai aina pengajian Gening rumah saing tehala Gening rumah saingala Masya Allah ta Abdi

Urang teh sa, na sapopo teh bikin kejikan duit umpamap50.000 coklatwajikan tehtip duit sakithara teh. bareng-bareng cenah nuki tuh cekdinakal nuapik kumaha et na Apakahkah mah hutang keeheta masih dekahlah ya Can kaitung napakkah diakhirat mah ditagih kemajikan tehro asaat peng saking murinya tabi si yumonenkana hak bra wehamdulillah hmm, hmm. sugan atuku acara gempangan y cenahdinapangjian mah gek na teha, bersih dinndosa da istighbar teha. endak aak lain arti na nga bangkan karena aturan pemerintah ulah ruang Rioum juga yadak itu kedahna itu kedahna kapeng-kapung Alhamdulillahku kayakakinan dina ati nepikenkah ngkrit dina hati tetegak ningali Ka'bah kosong nepiken ka Abdi teh punnten usia teh upamaku Hijri Ahma Abdi teh 42 maji enT 42 ngedakiki musan Obama ma no, ke, mah dijarah salat Jumaah usia genap tahun Umpama gen tahun kap teh kuranglu genap tahun Abdi salat Jumaah tehilah eta tilu genap tahun Abdipan jumaah salilah tilupuluh genap tahun teh sadletik mahka paksa Abdi tehkolot dipaksa skadinaken kapak saku budak bahasa benar nama namun tema kaluan Aina Abdi Soleh dikarenakan Abdi Buga santridan eraku santri juga nanya, te santri san si mata Te malorti, santri, simata, kayu api ngajijingdak Nah jadileh budak Can ngerasa nikmat bisa ini jumaah naslah sadmak begitu kamari ayah emaran bahwa jumaah gede kemungkinan gede di urang gedi diburken termasuk kota-kota matos ditutup komoknut daerah Jonah merah kalersan kamari badan dan badan dan badan dan sarang Banggresanalburdah seorang perkasepuanan Nusanes nyaweh ngadama kesepakatan dan ayat kemungkinan bojong sering alburdah upami priyogi jummahpanghelak nalirennya Uustajungun Yururahmatdil alaminnya Batur nabetnya hukum maha kuat dising dicontohkan sanajan auna gas nakuat energi nakuatkhalas pembalapnya pembalap, pembalap masashi Wah, kurang tidur 10500cc nya sepir ojek mah paling 40 pribadi nama para ajengan tehmu kenor Insya Allah kayakakinan ngan Arinyanak jamaah mah lain De nah. <tuh> Wina Wina kamari-kamari ayaaran mungkin daerah Kutawaringin khusus Nabojong jeung Alburdah jumaah ageng kemungkinan di stop kupihak pamarintah Dengan kesimpulan ngantos titik terakhir nanti malam jumaah atau nabi dinten jumaah malam jumaah can ayah dinten jumaah jam salapan sumping wa sumping ayena emaran tmui kabupaten bandung wire waringin kumargi jona aman Jana hijau sebatenya Jumat silahkan dilaksanakan dengan syarat dan ketentuan berlaku jam salapan nampak wa kuma bahwa sholat masih sholat timah masih kena bisa dilaksanakan eta alhamdulillah kakara tah ngerasakan nikmat bisa jumah kekepegandanya ke sana yan sana yan saya nama karena mulung karena ibadah eh. Oh, ini ada kurang Mahmud, kurang Bojong, kurang Banyaran, wajahnya nggak ada pengajian, tapi banyak. Cara ngaji, berarti bubarkan kapeng-kapeng ngomong gitu tu terang ngelol karena pengajian mata Lumayan ayah iman seperti kata. Lumayan. Ada yang terang aja gigi ngomong gitu. Nuju pang tukang nak itu. Alhamdulillah. Wah, apa lah tet nak akar. Ah, lumayan ciri iman, ciri iman, ciri so, iman Lumayan. itu. Lumayan. ya. Q Alhamdulillah Alhamdulillah urangan duae urangan dua sing jadi auna tobat urang sing jadi istighfar urang sing jati panghilang karena musibah-mussibah akhir zaman diurangsadayana khususnya umum nama muslimin muslimat Amin ya Allah ya robah alamin <coughs> Oke okay, Alhamdulillah hancauna nujungguar Di di dis na teh takdimpi ahalaman-alaman kajjungjunan alam gangjung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam anu kallerasan bertepatan serre sasi teh sasi syban sasi herwah kaping tu ya kirang langkung dirinya ya Ha etesasi cerah dimana dilungsur ke nana ayat innallah malaika tahu y nalan nabi ya Alaihi Wasalimu Tama nyata salalawatah yang seu-seerdi anu dilungsur ke dina ysasi malahan termasuk termasuk catatan-catatan amal ibadah urang nusa taan di setor ke teh dinasasi sa'ban iya Malahanpangnaaina sasi ruwah di urang rewah teh tigloirnaya'bantina yatasyabu Subanantinana bercabang-caangna ganyaran amal ibadah- urangtikkal-tikkal Dina bulan sa mudah-mnya nah, orang tadilah sing jantan tambah berkah jantanak ke urang Sadayana. Oke okay, termasuk mm. nu dianya te, sejarah jungjunan alam kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mana dia mana nyeriuskan sejarah Kaje Sultanjiji gitu pa jungan beda Ari manamah rata-rataku sudah macam Ari mar Habamanajajiwararab ini tipepati ka hati jauh ayaah tamu di Bandung harita sumping kabojong sumping lingi kapun Paman kappangsana majanan a pas kabojongker muuludan diterangkan muridna panggung muulu dan teh gitu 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 ngobrol we beres acara teh At gitu manya paintenjungjunan alam Kajeng Rasulullah Shallallahu Agung langkung Agung jena kangjeng Sultan gitu haha punyakiban Minen me mudan ke monyet ngaung kalapa padahal mah Masya Allah tabarallah dalam urang apal doa kumaha struktur doa esik kandungan doa mu munculk bahasa etama, daftar isi na atautawa kandungan atautawa nawanmakunat nah daftaran-daftaranjeran tehwali da Witik itu komo Masya Allah tabarqa itu wa tas jantan manjingnten dua Alhamdulillah pengen kamari ne ngahematkan karena marhaba ngadang yangndasna

Maroaina teka tinggal tekan tos kajan tenan al Isa al Isa cek bahasa logat mah ontak bodas ontak hebat hanat bisuro <coughs> hanatnya ta cek urang mah rindu sosontrol majeng ngaboro kajungjunan kekabuktian ontak lewengontak liar makajeng hayang deketjung jelma cek paribastahwati -ilaika aning kajungjunan aning kasalira dan memang kabuktosan atau dajunan kabuktosan mesin na urang mesin na urang hayam dikukut tiolotik di, teolotik, di kanangan, dek di puncit mah lingas wanger hari jung junen mah tahrob sagala rupa min hudawabu sagala rupa sasatoan tarang ngejat di payunan jungjunan dauninga jungjunan mah rahmatan

dipencet atau dijual. Padahal na ayak itu hayam nu gote. Tu ayak sadayanya ke kagungan Allah taala punten. Tipayun tipayun di masjid dinten jumaah pengerasa apa wah nyantong nyantau kente karena bonteng. Andai kata cina ayah bonteng, iya macau iya. ni. Mama andai kata eh cau, nah ni kering patut meni. Kalau petong ke bonteng teh,

jadi kumaah gitu wey. urang mah bebas salah satu pada dosa malahan Imam Abu Hanifah menyebabkan lamun urang nyebutkan gotek karena saprotos bubuahan dahan aninabillahfir sabab aina secara langsung togmo ngagoteken karena dada melan Allah ta'alanya walimah para wali, wali tongbor-bojunglunggus air kuma anjing buduk ti di jarian dicanak di kebakan apa najis ke najis menggambil urang kuma we C arinya kasa sama makhluk Gusti kuma hukum tuh bedadnyatah komo jungjunan Komo jungjunan rahmatan Lila alamin walatra sadayana makhluk kadeuh ulas asih teh urang mah urang mah Emot Wadi di bojo kapungkur pamisakeun aya hajat teh pan kolot keur acara dinas ari budak masuk abrak-abrakan ning lumpatan wah ucing-ucingan itu ini pan kapung kapeung digebes dicare ari dicarekna teh nate sok, -sok ngaganggu ka kolot kitu Ok teh mun budak bisa nembak justru rata-rata kolot nu ngaganggu ka budak ur ayang Sujangit ya putra Ayng Prabu ih eh, tong dicak sarwadaki da kerajat dakrahmat Allah taala cenawalatrakab kudu keasaan u <laughs> membudak nikmat tadi dicegahtahjung oh, Yunan manteruhama ubainahumama Uubaina tong borobujungng aina kasihfat nama makhluk dalah karena barang benda mati ge Nges pukuh aturan komo kamu Beh dituna kafir ge Anjir nama Punten punten pun Kapung kapung aina Sebutan Islam radikal Islam teroris Islam itu Islam itu iya. Padahal padahal jungjunan dadawu Saha anu ngaganggu kakapir dimi Kapir anu bersahabat Nute ngaganggu ka Islam Eta ngaganggu kami teh ngarana di Islam rata-ratas -rata alam dunia airak no dituding terorisme orang Islam macaabnya kurang Islam Abdikah beneran pun bo josok didicadar laje meaksukan hidungredangohyer nyatumis kan we ngawani-wandang da, danan jika ini ka Borma ini tempatkerumunan jama-jamaah dan gak kabeh ngebleng q ditingali murin Abdilak muarangsal dalam muarang mua bom ju juga nanti, nanti itu padahal alamun ya aan nurradikamah Punten urang buktikentingalinya berita non muslimim aina nuker kejadian di India orang Hindu Nu dibebek kurang Islam atau sabalik nah sabaliktah jungjunan gitu rahmatan lla alamingikenkah untuk ontak ontak ge sasentro sono kajungjunan alam kanjeng rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ceketerangan mua kejadian kitu illa ilaika angin eta ka rasul wal gomamat qad adullah wal gomamat qad adullah malahan malahan awan atanapi mega saring dumadi di mana jungjunan lingi dirinya punya eta awan etam Me menaungi Kajungjunan apa cena panan poepec cahaya lagi kawan kucaya jungjunanker naon etak mega bet ngahalangan begiuhan Kajungjunan dan justru dibalik muri pananmoga kalangkangku chaya jungan cek Me je cek awan eteta lain urusan kuriing kuring secara umum tugas na nikmat najelelma di Yuhankukuring taking betul husan aine J cahayajung Junanjung panon poe dibanding Gen jugakuma Abdi Mambade Serah diri we nyinnjasa Kajung Junan jah tiap kali di mana Jung Junandah Mega teh awan teh naon tak ngabak kajunganwal Abdullah Haiwalma <tuh>, Shalllaw alaikatahdina ausahan eh, orang diajar saya tike-tikkenwalmala urang rata-rata ngawasta teh Solu alaika padahaltete cenah cek santri emmah lamun di tasrib diealtinasholawa jadi selaw asana untuk salalaw Wow neima harkat main apaah tukurken kena halib ditah kiawanpitahima qblaha kulibat alwawu Alifan jadi salalaw lobat anu sukunna buang Aiflaw a sana kedah nama cek santri dan Ali Abdi it itu duka duka dedengan di bojong teh rata-rata Soluwi Eh, nah, tungtung setengah kawat, <gantan> pertengahan saya nama cina solau alaika wal mala solau alaika lamun solu eta benten nya benten eh benten mungkin filamar atau tapi namun iya mah filma di ngabuktoskan wal mala ialah segenap makhluk Walmalah sarang sadak makhluk Shalllaw sadak pada ngawaske shalawat Alaika kasalira nonmargina semohun Iila sako lain aning dua makhluk anu berat nuta palun manajining ma manusa Nah padaskabB makhluk sadak pada ngaro shalawat Kajungjunan Dadi komando. Ku Allah ta'ala seorangrang para malaikat sadak nga, ngarau sholawat Kajungjunan Jaweh sad enakrehat punten-punten pun-punten kapunggur pianta Wisna salah saus guru guru besar kasebat tehnyata pengersana wangan asep saya pudin anullingi dicimahi anjina teh di guruan kuku sesepuh sesepuh Mahmud sesepuh sesepuh bojong malahan pangkat mamadang Bilbarkah pangkat apa ang apa ayaang Bilbarkah mamaajngan sayuti kanto sumpah anak mahmu akugsi diajar di Guguru D elmukansjK aya asguru Bilkah nyata na naon bangna Ana pada morok berjeng harita di Mahmu di Bojong berkelasna harita intruksiti majngan ang ti apa angmah murid amaaikannya disimpan dileweng lagi duka saabat puluh dinten duka saaba bulan duka sabarat tahun nabiken Ka dileweng upamisa sekalian abdas kajjaman tehma diako kuong dititip ke kuamaran teh sauur Anina umpama cena Harta uwah besok nyebatkan uang di disebut nawa anina ngawas kendebakah senang diken deba, deka deba. yabil ada ha up ce ngawas keba ajena etak jelas nyacas ecesgentreskabdangdaunan KBG pada ngalokan Shallluai Bang daan cek Anna cek anna ha mungkin Aina Lain mungkin cek etak keterakan no pasti u aak tadimit Made tentangwakan berjanji Nu ayaah kayak yang bangsaan ya y samangkanguh banggu kadar aloknanya rui-rupi aya anu Solu aleh ayauli Aleleh aya anu, anu Allahbarlehnya baddinya malah bagian santri Abdi kantos naes guruama yangguskuhacing deh no, tepatlama ah, lain gitu Allahgul Allahang malah biasanya ngalokan kori padahal kapungkur maca bernyaji gitu kan malahli ngawar shalawat saddayana aya salah sauwis nyeta riwayat yajiina wa cenaker Kenndebak di lewedangdaunan kabeh macasholawat Kajungjunanreang kabeh rame he orang we mata cek bahasa yukwalmalah Shalllu alaika Walmalah Shall alaika sadana makhluk gereang pada pada macasholawat kasalira Kajungjunan alam kanjing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ataka udu wa ataka la udu yabki wa ataka sarang sumping kasalira naun al udu kai yabki hana ciri wa tadallal di hartosanku pengarsa apa wa tadallal lelong cek bahasa sarah nama ialah kumawe cerik budha dikolot pedah naun pedah naun jungjunan ter upami Hutba upami Hutbahtesok ngangep pengimaranmati cek bahasakolot malampang namalah bangku pengcarikan ayaahpangimaran bad ngajinya aya paddiumdium nah, ayapangimaran mah pangimaran pangcarikan seperti bangku yang penting saya pangcarikan hari podium biasa nama lain pangcarikan nyata mengadeg eh di luhur jangkung cenah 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 cena. cek lian, keterangan kuma tuh pangimaran walus apakah nuaya diharap jika podium atau pangcarikan nungkul cenah nuaya podium di payu makruh, saya pangcarikan nungkul di pangkar pangimaran cenahtah diantana kapungkur jungjunanpangimaran teki cenah ayapangcarikan teng juga kuda-kuda ada kapungkur tin tangka kurma ayaah sumping ngaring para sahabat nawis kejasa Kajungjunan nyeta badai digenttos kuno sayae kunouh kunogaku temaku kaide we di asase kujung Junan gentos. eta cena kai tilas anu dige kujungan ku ku teh lolong Serang tolong Sekak kuingungung paranya diwasan kujung Junandaung jadi jungan teh ce an mening milih a di paksaken dijinin di, jian, di atau meningku kami engke cina dipelakan di surga malahan cina buah anjen korma na tengke bakadi daharku wali wali na Allah ta'ala eta cina nengtut erih erihen cina cerik na ngalaunan ngalaunan ah cina abdi ikitu meningkan di di surga we cina kamu kaman paatkan dituangku wali wali Allah ta'ala watakal taqal udu tah sumping lolong seran eta tangkal kai nangis kajungjunan di jungjunan alam kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Was tajarot nyata, nyentan hoyong di ya. Was ya Habibi Indakat dobyun nufuru. Was jeng i, kehebatan jungjunan, kehebatan jungjunan menuju di Austria. Waktu semarhabat Jika gitu. Was sarang mengadu unjukkan nyunkan perlindungan ya habibi he pupu dening ati isim abdi ingdaka kasalira Adobiu, uncal alias mencek mungkin kijang bahasa nama. mah anu furu anu kabur cenah ceuk sapaya nyata ayam mencak jungjunan nuju angkat-angkatan ce mencek nyusul Kajungjunan gok di jungjunan seg teh nyalu Kajung Junan beri nangis naon nyunken panang tayungan ny perlindungan padadah naon cena harita eta mencek teh diboro kedua jelma begitu benang diboroku dua jelemah eta sadar sadaya anak makhluk sasatuan anu menang di pencit bila mana dipimilik dunungan, sadar manehna hak milik dunungan dipencit atau dipencit dipakai kurban atau dipencit dipakai ekah atau dipencit dipakai ayena, tuang muslimin muslimat atau bekar tah satu lantai atau <tuh> tak ayuna ia mencek ujuk-ujuk kabur Ari kabur lain kalaug di udah- te kabur teh nyunkan perlindungan Kajungjunan Abongnya Abong kanbi Abong karosu ka anak gelentreng teh ngobrol etap mencek Seng jungjunan teh oh, ahnya susahnya ngobrol je an makawa tak kukul tukang ayampun bamah kasneng teh identiknya ser ayam Bangkok Pun bapak pagijimunran Oh karena ayam Bangkoksa kalian bener-tendi keletik diaduukan cegang nyere udah ayam Bangkok aralus nepiken ke harita aya anu ngolok hayang saaba hayang tukuran kunaon apalahetaok ngauh haym alapur ah, terikut ke itu hayangisukanguruung enjing nakalinya punya lain hayang- hayam nu kamari ya nya hiu at orang barang dahar dehartah ngenahnya hayam nu kammarin menang hayangpe nga hulangtah nu ditawarnis menang ngaupor gitu daripada merin dia adukan ke meningkan nih merin di puncit gitu aya lain mening jual sabarinya me sasana kan en tau gitu ha ah, asal tab Bapak maka senang nate karena ya Bangkok Abong di mematahir jadi kantos anjina dicannaku pun aki di perung Serapjangan U anj nanti kalauj pun uh kekenalan sobat danube di daerah itu tuh Daya ah, Cibogo

mungkin nubikango begitu dipegarkan dari bojong brotenya wojeng sifat-sifat itu nahkumaha et ce anjina saking resep karena ayam Bangkok di pangsalatan ge pinm Bangkok begitu mau ngobroljeng ayam tehmina mungkin ke halaman kuab nih

Ngeska wajiban I lain nganggu kadunungan aya yang mencitnya wayah Abdi ke terang kau langungammparan kanjing Rasul nyana na atau alasan Abdi kau Abdi tehon nem brol ngalahirkan pun anak serah dua dile teh nyebukadak masih me teh itu kumaha banget inget kan jadi anak cipta murid itu Bang Korea kanan dilewengnyaangan inungny ta Abdi Wi Wi upami ayah anu nyusulan Abdi widi, Abdi dikenkan helawek nysuhan pun anak beres nyuhan pun anak pun anak ku Abdidekserah diri di kaunungan Abdi kakak-raga beres itu kurung gunungan numbogaeta mencek

kali itu atau nabinyadinji waktu Kangjeng Nabi Musa diuji keamahan na. pan nabi ma rasul amanah sanes Ka percaya diuji anju mapah anak gelbar cena aya manuk kalian ngobrol naon nyun ke perlindungan Daway naun nyatak diudak-uku manuk dali menupang gagah nata Wow, paling apa nama rummpat nyunkan perlindungan da Kajing Nabi Musa yumput kenyata didik di je jubah nasaku jubah kami lu naku jubahjing Nabi Musa Teungilah geleber manuk dada naros kajing Nabi Musa pada parasanana yang q ya nabi Allah ya Rasulullah ya kalam yakalim Allah salirilah teh Nabi Rasul Nabi Allah Rasulullah kalau kalim Allahingalan ayafirdir kumarah kanangan jual Manang ta? Manang ta? sekakter kuma di mana di jeruk jubah kaula nahakanya nyeta minta perlindungan Ka kaula yang dislamat keeta borwan kaula kuta perlindungan kaula itu nagih ke nabi Musa kami ka kaburunya ngupan manten de ngajaga manukbarnya tuhina atuh gantiah

Hanya ah, ah, orang kumanya uh, nawan orang asal <laughs> ah, ah, tayjungjunan kuma tuh ke ke itu na ia anungken peridungan dahuh jungjunan kiwe ce tuh kugulah kayak mencek ah percaya T eh tongsok sudo kumaha kau laungammparan kangjng rasulami tema ia mencek ke balik pernah behenngkuring jamina nah, dah gitu oh, nama baik ce caralik kota jami-jami serrengjungjunan teh biur mencek kabur ngan harita janji cek mencek lamun Abdi lamun Abdi tebalik dika di mugia Gusti Cnyikssa ka Abdi kawas nykssa nagusti ka Jami-jami Nutara macasholawat kasalira tatkala jengan salira, tatka salira disebabatkan bahasa untuk itu Mun abdi cenah jalir janji tu balik deui ka mugi Agusti, nyiksa ka abdi kawas nyiksa na Gusti ka jami-jami nu tara maca salawat tatkala jenengan salira disebatkan, Biur tekung kungsi kurunyung deui eta was tajarat ya habibi ing dakat dobyun nufuru kahengan kautamian mujizat mujizat junjunan alam kangjeng rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya lain bantrak-banrak kentah teh pernya ayaah irahat nalika ke kurang ke dikendina marahbah adalah marahabba dijaban mulu dan teing naken kuma cangke kuma suku tumpang kakiken tongong seretkenkana belik tangahmarabatanya Yang tadi itu ya guru, pengerasa wajangan asep. Upami, anjina keseharian, ulama, jika gitu, Kapan-kapan di sinyang, kapan-kapan lancingan nungku. Kapan-kapan di kopea, kapan-kapan tarak. Lebat weh malam Jumaat tamu tak tarak ditarima. Tisa dukun ka subuh, bang peh ngawas tiba. Dukikin ka ngahaja khusus ngegaluh bahaya es kange malam Jumaat ngawas dibak. punya biasatera dijass di kaos oblong-ungkul ngahajak pesenjas nusa kangge malam jumaah ngawas kedibat dikaca socak kopeah numpang say na sidakpi uh, naon eeta takdim Kajungjunan alam Kajeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nah uang-undang-mudahan yang undang-undang kudi warna ia bahasan urang seing singkaasa engkut- engket, biasa tadi ngagungken kajjungjunan alam Kangje Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Dina caturanga Dina Aina riwayat dongeng-dogeng Anapun Jami tostiasa takdim ngagungken kajjungjunan alam Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kacib takwe nugaduh na j kuma binah naon harkat na bonteng hiji tapi bilama anak kurang disebut tim gotte sanajan punnten cek adat memang eta bonteg-gote tapi itu azab na be karep sah atuh bonteg abdi te, sadnten te profesi nyiin gampararan kapung-kabung namunun cek mac na aung pergi cokor juga menang yin cokorran <laughs> ngaukkab mukana dalan si matatawaang yan hinawah juga kumaha benuna Allah ta'ala Nam dahanya takdim urang horromamat urang kajungjunan alam Kangjing Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam anu jannten saabaah urang sana keengengsfaat mantena jaga yauma kiamah amin ya Allahyar robbaminge okay. urang jandan gentawasu sing jannten duaa urang yang

wa adhimi sultani kang adhimu salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i ahwali wal afat wa taqdiyana biha jami'i hajat turina biha min jami'ah sayyiat wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha salawati min jami'i khairati fi hayati wa ba'da mamat Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fi jasadi wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa kau qabla maut wa rahatan inda maut wa maghfiratan ba'da maut wa najata minan nar wa la bayna isab Allahumma hawina bi sakratil maut Allahumma hawina bi sakratil maut Rabbana la tajkulubana bada hadaitana wa min ladun rahmatan inna kang tawahab Rabbana hablana min ajwajina wa turiyatina kurata'ini wa lil mutaqina imama Allah musaabidan kulub sambit kulu banaala denik, Allah mo sob ayao yang musarifa kulub saib kulub banaana toati, Allah maca airakalamina indan kay jadi namina dunya ko nala ilahhilang sinna muullah Shallllallah waai Wasallam. اللهم اني اسالك بأسمائك يا مؤمن يا مؤمن يا قريب خلصنا من الوباء والطاعون يا الله الامان يا الله الامان يا الله الامان يا النعمة السابقه يا ذا قرمات الطاهره يا ذا الحجة البالغه خلصنا من الوباء والطاعون يا الله الامان يا الله يا الله يا قائم لا يزول يا عالم لا يفنى Ya, yansa, ya, yafna, khalisna ya Allah, saya bagi Allah, ya Allah, wal ya ya Allah, halaman, ya, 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 ya Allah, halaman, ya Allah, halaman, ya Allah, la ya Allah, ya Allah, la ya ya Allah, la ya Allah, halaman, ya ya Allah, ya Allah, ya Allah, يا الله يا رحيم يا قديم من كل قديم يا عظيم من كل عظيم يا كريم من كل كريم وخلصنا من الطاعون والوباء يا الله الرحمن يا الله الرحمن يا الله يا من هو في سلطانه عظيم يا من هو في ملكه قديم يا من هو في علمه محيط يا من هو في عنزه لطيف يا من هو في لطفي شريف يا من هو في ملكه غني خلصنا من الطاعون والوباء wa ya Allah al aman ya Allah al aman ya Allah al aman ya man ilaihi ya rabbul asun ya man alaihi ya tawakkalu mutawakkilun ya man ilaihi ya rabbur raghibun ya man ilaihi ya tajul mutajun Ya man ilahi abjamu mudnimun Khalis na ta'uni wal waba Ya Allah al-aman Ya Allah al-aman Ya Allah al-aman Allahumma inna saluka ika Ya alimu ya qaimu ya ghafuru Ya badi'u ya badi'a maqa Ya, ya, ya wasi'an lutfi ya hafid Ya hafidu ya hafid Ya mughisu ya samadu ya khaliku Ya nur kulinur Ya nur kulinur يا الله خلصنا من من الطاعون والوباء يا الله الامان يا الله الامان يا الله أمان يا, يا من هو في قولي فصل يا من هو في ملكي قديم يا من هو في حلمي لطيف يا من هو في عطائه شريف يا من هو في امره حكيم يا من هو في عذبه عدل khallisna minat tauni ya Allah, ya Allah, halaman, ya Allah, halaman, ya Allah, halaman Allahumma ya Allah, bi asma'ika ya Allah, ya ya Allah, ya al ya Allah, ya rahman rahimin khalisna minat tauni wal wabah ya Allah, ya ya Allah, ya ya Allah, ya objectives As asaluka angzuji namin adabi ka Wafirlanna waliina wa uma wali Adinawal zuiyatinawali Jail muslimin awal muslimat wal mumininin wamuminat Allah yamin umalamamad Wana wa j min Jamil Quuba wasimna wa Ming Jamil Hafat waqlis namina baiyat wadfaal waba awal bala wal Amrodha walila labi rahmatik yarahmarrahmin wa Allah main ini aduga mina fitani wattoon wanaon dubika min, wa min hami wahuju mil waba wamin futtil pujah Wanaon dubika milharki syko wasu il qodo wanaon dubika minnja mil qdo ya ka baa kaya hayyu ya koyy muya rohhilu ya bana hilay kam siisha Berahmatika ya Rahman Rahimin, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi, wassalamualaikum warahmatullahi taslima, Subhanallah, Rabiqa, Rabi'aizati, amma isyifun, wassalamun ala mursalin, Alhamdulillah Rabi'a alamin, siri'umil Qur'an, al-Fatiha. A'udhu billahi minash rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, Rabi'a alamin, al-Rahmanirrahim, maliki wa Iyyaka <tuk> na'budu wa iyyaka nasta'in nasrahu s al-mustaqim sirata alladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim walad-dallin. Amin. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Akhiru kalam billahi tawfi wal hidayah wa al-hinaya. Assalamu alaykum wa Rabbana <tuk> رب علمنا الذي ينفعنا ربي فاكهنا وفاك أهلنا وقربات لنا في ديننا ما للقوت الأمس وذكر ما للقوت ربي وافقنا ووافقهم لما

وَأَهِلَ يا هلا ندى بالخير ونوفى كل شر ندى بالخير كل شر ربنا أسري لنا كل وَأَكِرَ وأكرا برضا من قلوب أنا ربنا كل ديون

تعقر ستر وَصَلَاتُ الله تكتم مُصْطَفَى من الحكيم ووفا بكتابي في لنس شِفَاءٌ وعلى العري الكرام شرفا وعلى صاحب البصب غرر وعلى صَبِي البشر به الغرار